Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa afdhalus salati wa atammut taslimi ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Qala Allah ta'ala, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa'adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa 'ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin 'amiq. Shadaqallahul 'aliyyul 'azim. Para jamaah anu mulia, oge sakunna anu ngiring thalabul ilmi malangkungan streaming Asyifa TV di mana bae ayana anu sadayana kalintang didoakeunana muga-muga sadayana aya dina panangtayungan Allah, salamina oge aya dina jaminan Allah salamina. Wabil khusus dulur urang sadayana nyaeta Kang Ustaz Didin Rusdiana oge garwana Teh Iin Suryati anu insyaallah dina kaping 3 ayeuna sejak ngadeheus kajunjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad SAW sareng para keluarga Nabi anu saruci, para sahabat anu marulia, para tabi'in, para tabi'in, para wali, para ulama, para syuhada, para sholihin nu araragu oge nyambung tali silaturahmi awangun dududuran sareng delegasi umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu suping di berbagai negeri di alam dunia. Kajeng oge ngalap berkah dina tilas junjunan alam sallallahu alaihi wasallam oge tilas para kekasih Allah. Ibadah salami sababaraha dinten di tanah haram Madinah Al-Munawwarah, boh wajibna boh sunnah didinya dilajeng ngabujeng ka tanah haram Makkah Al-Mukarramah sabada sababaraha dinten di Madinah Al-Munawwarah. Cana kubis perjalanan 7 jam, jarak tempuh 450 km di Mekah di Madinah ke Mekah. Ke Mekah sami tujuan teh bade ngajalankeun ibadah ka Allah, bade nyambung tali silaturahmi sareng delegasi umat Kangjeng Nabi Muhammad SAW membangun ukhuwah, mempererat ukhuwah, bade ngalap berkah tina tilas-tilas para nabi, para rasul alaihi wassalam, karena sadaya nabi sadaya rasul anu 124.000 nabi termasuk dilebetna 313 rasul eta sadayana pada munggah haji ka Baitullah.
kitu deui para keluargana, para sahabatna, para nabi, para rasul masing-masing, terkhusus tilas-tilas junjunan alam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sinar para ahlul baitna, para sahabatna, para tabi'in, tabi'in, para aulia, para ulama, para syuhada, para salihin, tugikat ilai. Oke, ibadah anu khusus anu dibudak nyaeta munggah haji ka Baitullah. Dulu urang sejak ngalaksanakeun hukum Islam anu kalima, oge nyeurkeun umroh, nyeurkeun tawaf sunat, anu ieu amalan itu aya di daerah luar Makkah. Di alam dunia ieu teh aya, khusus ayana di Makkah Al-Mukarramah. Beda sareng rukun Islam anu sanesna, oge amalan-amalan dina Islam anu sanesna eta tiasa dilaksanakeun di mana bae. Adapun amalan haji, amalan umroh, amalan tawaf ieu moal tiasa dilakonan anu di Makkah dina tempat-tempat tertentu. Anu ieu munggah haji adalah amalan dina ajaran agama Allah anu diamalkeun ku sadaya nabi, diamalkeun ku sadaya rasul alaihi wassalam. Lajeng tidinya dina syariat Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditambihan ku Allah Ta'ala. Aya amalan-amalan tambihan tina amalan manasikna para rasul, manasikna para nabi. Diantawisna adalah melontar sumur-sumur nu aya di Mina. Diantawisna adalah sa'i antara Safa Marwah. Yang melempar sumur-sumur adalah khusus ayatna dina syariat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pon kitu deui dina sa'i antara Safa sinar Marwah. Allah Subhanahu wa ta'ala nyareatkeun ieu amalan sina mengenang, sina mengingat, sina meniru hamba-hambana ti umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana perjuanganana, kana akhlakna, kana amal solehna. Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam sinareng garwana nyaeta Siti Hajar alaihissalam, oge putrana nyaeta Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Anu baheula na sasakalana maledog sumur teh adalah sebagai
amalan Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Waktu Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam bade dibenci kuramana ku Nabi Ibrahim alaihissalam atas perintah Allah. Yete maledot teh aya dina rangkaian kajantenan anu tumiba ka Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam sareng ka Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam. Anu ieu kajantenan teh adalah sebagai wujud kesempurnaan keyakinan, kecintaan, takzim ka Allah, oge ka Rasulna Allah, sebagai wujud ketaatan ka Allah, oge ka Rasulna Allah, oge akhlak anu kalintang agungna anu kudu ditiru, kudu diikuti ku sakabeh hamba-hamba Allah nu beriman. Tatkala Allah ngerasakeun maka sadaya hambana kudu taat ka Allah. Ngerasakeun Allah maka hambana kedah taat ka Allah. Kemampuan akal kudu ditunda di belakang. Keyakinan ka Allah, kecintaan, pengagungan, ketaatan ka Allah, ka Rasulna kudu disimpen di payung. Hartina najan teu kaharti ku akal kembali di mana Allah ngerasakeun maka urang kedah turut tumut karena kersana Allah. Ulah nanyakeun kana akal. Akal teh kudu digunakeun keur mikir dina ngaluluskeun kersana Allah gitu. Lain keur ngoreksi kersana Allah. Lamun we kaharti kersana Allah dijalankeun da ku akal kaharti, lamun ku akal teu kaharti kersana Allah ditolak da ku akal teu kaharti eta ngaco eta. Mosisikeun akal nomor 2 di pangeran. Mosisikeun akal nomor 2 di pangeran. Pangeran kudu nomor 1. Di mana Allah ngerasakeun kumaha bae kaharti ku akal nuhun teu kaharti ku akal sanes. Entong urang musatkeun kana akal keukeuh urang teh ya nyekel kana pamanggih akal da teu kaharti da teu kaharti. Tinggal contoh Nabi Ibrahim alaihissalam, tinggal contoh Nabi Ismail alaihissalam. Nabi Ibrahim alaihissalam mimpi ya. Ku Allah Ta'ala dipiwarang mencit putrana numpang dipika cinta, yakni Nabi Ibrahim alaihissalam anu urang kalih kene ya usia bangsa 2 tahunan gitu tah urang kalih Masya Allah. Kermejehna lucu-lucu ya. Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam mantenana teu bah teu sugan mikir kieu maknya kudu mencit anak asa piraku gitu kan.
di mana Allah geus ngersakakeun yakin ieu parentah Allah geus akal tunda ditukar ya tong ditunda barang Nabi Ibrahim alaihissalam nguningakeun ka putrana Kangjeng Nabi Ismail alaihissalam ujang bapak ngimpen Allah Ta'ala nyuarang ka bapak kudu mencit ujang cik ujang kumaha cik ya kumaha cik kumaha walaran putrana kan bapak jalan terus ifa insya Allah abdi sabar dasar putra dasar Nabi Ismail bapak jalankan subhanallah langsung kandes Nabi Ismail alaihissalam itu seueur lukaliku obrolan Nabi Ismail begitu lama nanya res itu kumaha Nabi Ismail jalankan Ismail matuk mah jalankan lu diparentahkan ku Allah tos sudah nah bapak leres gitu eta teh gitu kan amanya piraku bapak gitu kan piraku cobi bapak cobi gitu kan taros deui ka Allah sudah teu kitu teu aya ngemut dua kali ya teu aya nyuhunkeun supados dikoreksi deui padahal lamun dipikir ku akal mah eta saja jauheun mah kecil Masya Allah dia menjadi putra bayangkeun nu jadi putra anu alit keneh sabab nu jadi putra uningan ieu parentah ti saha ya Allah lajeng diuningakeun ku utusan Allah ari Nabi Ibrahim saha eta utusan Allah kudu taat ka Allah kudu taat ka utusan teu meunang baha najan teu kahartiku barang angkat itu bade dipencit pas ngalanku kadinya aya sumur di dinya teh tilu iblis aneh-anehna jol ngejedog we dina eta teh sumur anu kahiji main naon iblis mun bahasa kan main diajak ke si bapak tergoyah Nabi Ismail pedah disingseunna ya ku iblis Nabi Ibrahim ngaranna kepengkeun aya naon ja ieu iblis kula baledo Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar kalawan hebat dengan Allah Allahu akbar Allah maha agung hatina siapa tidak ada apa ya gitu kan kuring mah taat ka Allah maha agung mesin maneh dek ngomong kumaha ge ngagoda kumaha ge siapa tidak ada apa Allahu akbar Allah maha agung siapa apa deh pas tengah-tengah teh alangkungan sumur deui tengah ieu bisa cermin deh main enaon geus dipencit yuk sini pencit Nabi Ibrahim naon ya iya si iblis ulah iya ngomong deui kieu baledog deui ja jika
terakhir jamroh apa? Indah. Oh, itu payu segitu mah iblis. Ya saya itu payu. Masya Allah. Nabi Ismail dikedengkeun dina caket sumur Aqabah dikedengkeun. Coba bayangkan menjadi ramah sifat kemanusiaan itik mencipta ini. Masya Allah. Gedung terus disikitan gila. Terus diangkelkan karena tengah Kangjeng Nabi Ismail alaihissalatu wassalam. Bismillahirrahmanirrahim. Nah digeser-geser tetuna. So putrana Bapak sekitar terus dia cobaan karena batu dengar kita berai bulah kita batu bulah meski itu ngomong kita bedok ya Rasulullah kaulah numpang abdi di warang kupadukan nyacar sadaya rumahnya di alam dunia batu-batu abisan tapi umpamanya abdi kedah ngarah hutan kakasih Gusti utusan Allah dan abdi tersama kaulah tapi ya perintah Allah kudu dijalankan. Kedua kali Bismillahirrahmanirrahim. Masya Allah kesempurnaan ketaatan ya Nabi Ibrahim serta Nabi Ismail alaihissalam pengagungan kecintaan ke Allah Ta'ala begitu hiji kedeta ya tanaga Masya Allah hiji jeung keyakinan kecintaan ta'zim jeung ketaatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masya Allah ngawujudkeun Masya Allah ya ngawujudkeun nu dikehendaki ku Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa Allah Ta'ala teu menghendaki mencipta menjadi putra pada hakikatnya Allah menghendaki mencipta domba di surga ya malaikat Jibril dipiwaran ku Allah Jibril gantian ku domba di surga anak domba di surga langsung digentaskeun Nabi Ismail dikapengkerkeun Nabi Ibrahim anu gesel anu harita ya beheung sapate ternyata domba. Masya Allah artinya ieu pelajaran penting mun dipiwaran ku Allah najan katingalina siga pirugieun sing inget ngaran diparentah ku Allah lain pirugieun piuntungkeun saenya lamun katingalina siga hal anu sepele diparentah ku Allah lain ieu mah luar biasa jadi istimewa we berpikir ngalusurkeun domba di mana di surga urang mun dititah ku Allah naon bae kudu ngaluarkeun harta ngaluarkeun banda kan siga rugi kudu capek tenaga pan siga rugi tong nganggap rugi di mana Allah geus marentahkeun najan dohirna siga pirugieun ieu si hayang nyaho eta teh piun yakin contoh saha Kanjeng Ibrahim mata dipiwarang sararea kaditu sina inget kana kumaha pendidikan Allah ka Nabi Ibrahim sareng Nabi Ismail kumaha hari tabuana ari dongeng sangi kumaha keun kedeui eta da kaburu magrib ya kedeui we urang tuluykeun sakitu ge sing manfaat ka urang sadaya doakeun dulu urang ka Ustaz Didin sareng garwana sareng rencana termasuk ya sing mulus rahayu berkah salamet hasil segala nu dimaksud ngaraih muga haji umroh oge ibadah sadayana dimabrurkeun ku Allah ditampi ku Allah segala dosana dihampunkeun ku Allah disehatkeun dijauh-jauhkeun dohirna batina muga diluhurkeun darajatna nu dikantun ku aranjeunna kulawargana di dieu sing aya dina pangraksa Allah aya dina jaminan Allah
terakhir can bisa haji tahun ieu sing bisa dina tahun bakal datang. Ngebaca tiasa dumuhus ka Rasul tahun ieu sing bisa dina waktu-waktu bakal datang. Dibabarikeun sagalana ya. Sakitu nutup hatur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.